kupingkeun. Wis. Aya belut alit mah kedah dibudidayakeun. Alit mah kada dibudidayakeun karunya Sena Ageng. Tah, bener. Sipan deui nya. Tuh. Mangga tuh. Iya teh disebutna teh mancing belut frustasi. Frustasi, pusing frustasi. Aduh, aing mah. Teu manggih galengan badag, galengan jangkung di teangan. Aduh, liangna ningali alah. Liang mah bae. Aish. Aish. Ting tang ting ting. Ting tang. Belum beruntung, Aish. Wes. Coba lagi. Belutna keluar. Aish. Isinan. Galak. Alah, eta belutna. Tinggal itu belut pemirsa. Tuh. Pemirsa belutna teh keluar. Allah, eta diulin-ulin watir kitu teh belut. Alah, eta belut karak leleng ka halu anyar bisa nginum ya Allah. Aduh teuing. Ciri ieu belut teh saung. Ngaclog atuh euy. Dirinya mah ngaclog ha. Alah. Ish. Aing mah Gusti diulin-ulin ku si Duseng. Aduh. Gawas abdi euy. Strik. No. Ning nang. Gagal pemirsa. Dah. Aish. Alah. Acan diteleg. Pangamungna alit. Aduh, Ieu mah karesep Mang Ari. ieu mah turunan Jepang euy, belutna euy. Kudu digere tuh. Eish, Gitu. mangari teu kabita anjir teu digere. Digere, golerkeun. Tah. Kita teh tingali Ah, golerkeun. aing mah manggih yang Tuh, kieu Nih. Iya. Ieu Ieu teh belutna teh 7 kilo 4 pan. anjir. Ieu style naon ieu? Aish. Wah. Watir anjir. Watir itu belut ngukuy deui. Dijeun eupan da deui. Ayo, payah hayangeun hirup. Ngorek mania. Frustasi. Anjing mampus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kabalik deui jeung Mang Duseng. Anu ngamerana John Muneh. Metot moal. Tah. Tingali stylena. Ieu teh lapak Mang Tedi. Mang Tedi. Tadi teh gurung gusuh ka sawah. Oh, aya jejakna. Tuh. Uluh, Abi mah da kerek cere ieu ningaliang ieu. uluh. Cenah keayaan. Ayo ku abi aya padudut-dudut. Gusti. Nah, urang buktoskeun belut sawah cageng kumaha di dieu nya kanggo Mang Ari. Mari teu kabita ieu teh. Yo sawah mari. Tuh, tingali. Allah. Uish. Uish, kitot keneh euy. Uish. Ieu teh metot keneh geura diheureuyan geura. Teu kabita Mang Ari. Aduh, aing mah. Urang mah karunya teh kasih herbul. Kunaon Mang? Dah hatena teh seseredetan. Alabatan hinis dicabutina bujur ningan. Metot hate mah cenah lah heuy. Keur apay-apayan mapai galengan ngan liang. Ngan raraga ese. Uish, ieu belut sawah ieu teh Mang. Sawah. Tah, sawah kupingkeun. Sawah. Lapak Mang Tedi. Tuh, teu percaya enten mah aduh. Sawah nage alah. Alah. Ini. Mang Ari, tah. Mari. Tah, sawah. Tah, teu kabita eta belut sawahna. Da ieu mah niat neangan Mang Tedi ningali liang geus urakan. Tuh. Da kumaha ieu diek di ternakeun wae. Lah, eta mah lumayan kangge goeng-gaing sareng ieu sama goang. Siap. Kangge tami-tami, nami kiloan we kitu. Ngorek mania. Kieu we bebeunangan. Jadi saha tuh? Klasemen sementara? Teu mantap euy.
Jika nu dengki kasih muneh teh. Muneh tadi kieu tah. Eueuh. Anggar. Kong geura dirinya. Orang teh dataran nikung tapi da rezeki anak soleh. Urang mah ngajetruk mah geus we nya ulah nyamut deui. Da ikhtiar mah kudu di jalanan. Nyata kitu wae pemirsa. Sekian dan bertemu kembali dengan makhluk dengki. Bye. Ya. Pengumuman Tah, kupingkeun. Mang Teddy galau. Terus? Itu Mang Mocel galau paling itu. Galau. Abi mah metot seperti biasa. Cik atuh tingali heula pangamung yang pangambungna. Iya tuh. Aduh. Tuh. Aduh. Bul, metot mah bul. Alah, bul. Nyerahkeun si bul. Apa bul? Alah, backgroundan itu tapi berem mengenaskan. Keur kukulintingan milarian liang. Aduh, aing galau keneh nyangan liang. Pemirsa. Ieu Mang Duseng metot. Cik lah. Set. Aing mah di kumaha tuh? Ais. Set. Mundur kitu euy. Wes. Ta metot. Di betot heula abi teh dieu teh. Aduh. Itu teh Mang. Perhatosan Tah. Mang Teddy teh kabalong. Mohon. Ka sawah. Terus? Kabalong. Heuh. Ka sawah. Kunaon eta Da teh? kabalong ka sawah ge teu meunang-meunang. Gusti nu agung eta teh akibat naon eta teh Mang? Kepegung nyali di dinya. Efek teh metot ya. Heeh. Jadi teh aya buktos ya. Taya buktos. Teh aya catatan. Ya. Rapot beureum atuh aya kitu mah. Cing seep. Cacing seep. Da dicium ku tuan krep. Atuh diajak sasalaman. Padahal can Idul Fitri. Idul Fitri acan ieu teh bedug ge can disada. Nah geus ngajakan sasalaman. Harunya batur ke neneangan liang can metot. Gusti kabina-bina teuing. Keunaan Tah ayeuna duka ka mana tuh? Teu aya. biasa. Si Johan eta mah. Om Johan teu aya. Johan. Itu nalangsa tapi beureum. Congo. Es. Iraha kaluarna congo. Gusti eta pangambung teu kanyahoan teu naon eta sageung kumaha eta pangambung alah. Nya negro euy. ABG. Tina naon. Tah. Daripada teh kengeng. Tah benar. Pura Mang Teddy, Mang Epul nya ge sakieu nya. Gitu. Alit-alit ge belut. Tah. Pul. Nyeri hate can metot mah. Metot naon? Manya metot lele aing mah tujuanna ge ngurek belut. Tingalikeun heula budidaya. Tah, kupingkeun. Wish. Aya belut alit mah kedah dibudidayakeun. Alit mah kada dibudidayakeun karunya Sina Ageung. Tah, bener. Sipan deui nya. Tuh. Mangga tuh. Dadah langsung. Sina Ageung. Sina Ageung heula. Wilujeng tepang di tahun payun. Wassalam.